Yul, Yul. Yuli. Naon teh? Emang aing tukang warung disebut eteh? Nyai, Nyi Kunti. Naon Nyi? Si Bella ka mana? Hah? Saha Bella? Wah, murid anyar, Cong. Bejaan ku sia, Cong. Bella, wewe gombel. Oh, terus nah ngaran urang make jadi Yuli. Pan sesuai jeung bebengetan maneh sirit. T U T Y U U L Yuli. Tapi urang lalaki. Enggeus Yusuf atuh Yusuf. Hah? Naon Yusuf? Lah ari sia hayang nanaon atuh? Tong sok nawar sia tenggel ku aing. Alah takis we. Pe, pe, peso mana peso? Peso. Cong cong, tewak anjing urang pencit lah ku aing. Ampun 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 nih, nya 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 ayeuna. Eta budak batu dicokotnya sia mah. Henekeun, urang balikeun, pajarkeun aing nu nyokot. Tapi Gurukeun Bella tangkurak. Pak, Pak, ieu Bu. Anjing. Maneh cicing di tukang. Bahaya ieu Kunti. Cong cong tulungan anjing dada aing nyeri goblok. Aduh. Aing paeh. Lah kan aing geus modar goblok.